Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wilujeng enjing pamirsa. Patepang deui sareng simkuring Silpa Dina Fitria dina sakilas warta Sunda TV. Midangkeun rupaning informasi anu terkini keur balarea edisi Minggu kaping 11 Mei 2025. Pamirsa, salami 30 menit kapayun, simkuring pada nyarangan pamirsa dina informasi anu terkini sabudeureun Jawa Barat. Anu munggaran aya warta ngeunaan tabrakan dua motor di gang sempit. Pamirsa, dina poe Jumaah kaping 2 Mei 2025 tabu 4 sore tos aya kejadian tabrakan antara dua urang motor di hiji gang sempit di Kampung Sindang Laut, Kecamatan Sindang Barang, Kabupaten Cianjur. Dua pengendara motor datang di arah anu beda. Anu hiji ti arah kulon, anu hiji deui ti arah wetan. Panggih di tikungan gang sarta silih tabrakan. Dina rekaman CCTV salah sahiji motor nyetir rada gancang. Sedengkeun motor sajen ti arah sabalikna henteu ngadangukeun suara motor anu datang. Dina waktu nu sarua, dua nana panggih di tengah tikungan teu bisa nyegah tuluy tabrakan. Numutkeun keterangan warga, jalan gang eta sempit pisan, sareng seueur tikungan anu teu katingali jelas. Numutkeun informasi tos aya salah sahiji rekan simkuring Khairunisa Fitriani parantos aya dina kajadian eta. Simkuring tos parantos di tempat kajadian dua orang motor anu silih tabrakan di gang sempit di Kampung Sindang Laut, Kecamatan Sindang Barang, Kabupaten Cianjur. Kejadian ieu lumangsung lantaran teu hati-hati pikeun prioritas jalan. Kusabab gang ieu sempit pisan sareng tikunganna teu katingali jelas. Numutkan keterangan aya warga anu nyaksian kecelakaan ieu. Kumaha tabrakan ieu bisa lumangsung? Tabrakan ieu teh lumangsung kusabab aya dua pangendara teu hati-hati, janten salah sahiji pangendara ti belah wetan nyetirna gancang, ti belah kulon nyetirna teu titinggalian heula. Naon nu janten sabab utama kecelakaan ieu? Numutkan pandangan anjeun. Kurangna hati-hati dina asup kana gang sempit ieu kulantaran tikunganna teu katingali ti belah wetan. Atur nuhun ka Teh Rama parantos ngabeberkeun informasi ngeunaan kejadian anu lumangsung di Kampung Sindang Laut. Mohon sami-sami. Aya hiji warga deui anu nyaksian kecelakaan ieu. Iraha kecelakaan eta lumangsung? Kejadian ieu lumangsung dina poe Jumaah kaping 2 Mei 2025 jam 4 sore. Kejadian ieu lumangsung dadakan sabab sami-sami penyakit faktor. Wae jalma anu kalibet dina kejadian eta. Dina kejadian eta jalma anu kalibet nyaeta dua orang lain sami-sami bade ka gang eta. Di mana tempat kejadian cilakana? Kejadian eta lumangsung di Gang Sindang Laut, Kecamatan Sindang Barang, Kabupaten Cianjur. Nuhun Teh Firnanda tos ngabeberkeun kejadian anu lumangsung di Kampung Sindang Laut. Mohon sami-sami. Dina kejadian eta urang kedah hati-hati ngendarakeun motor, komo deui bade ka gang sempit. Mung sakitu bae anu tiasa didugikeun, ku simkuring dialihkeun deui ka presenter. Hatur nuhun Khairunisa Fitriani parantos ngadugikeun informasi ngeunaan eta kajadian. Kukituna mugia ieu warta janten pangeling-eling pikeun urang sadayana sangkan langkung ati-ati dina ngendarakeun motor. Pamirsa, mung sakitu pidangan warta dina danget ayeuna. Aya saur ti sepuh urang dinu kiwari ngancik nu bihari. Seja ayeuna sampeureun jaga mugia janten nu nyepaneun kanggo urang sadayana.
Pawakilan dina redaksi Sunda TV, simkuring Silpa Dina Fitria, sejak amit pukur amit mundur neda dihapunten tina sadaya kalapatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urip Sunda. Simkuring parantos aya di tempat kejadian dua motor anu silih tabrakan aya motor. Hati-hati janten. Aya warga atuh no. Serangan aya. Anjing banget. Numutkeun keterangan warga jalan gang eta sempit pisan.